Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fanqihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Alaya marane wa ma'ala wa rasul bil murad. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man nakahalillah wa antahalillah istahaqo ilayatullah. Al-hadis. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amin. Amin. Allahumma as'al istima'ana istima'an marhuman. Amin. Wa tafaruqana min ba'dihi tafaruqan ma'suman. Amin. Allahumma la tada'lana fi maqamina hada dan ban illa babarakah. Amin. Wala haiban illa satamata. Amin. Wala maridon illa sabaita. Amin. Wala darrat illa kasabta. Amin. Wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yasartaha wa yasir umurana min umuri dunya wal akhirah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bil khair. Amin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du. Pengatur waktu membuka acara untuk beribadah sedikit hormat. Hadratul mukarramin, para kesepuhan, sesepuh nu aya di ieu Korea nu beribadah sedikit hormat. Ibu, bapak, hadirin rahimakumullah, anu nampak hadir dini haflah mubarakah nusami ku beribadah sedikit hormat. Tegakantun sahibul bait sakeluargi anu sami ku beribadah sedikit hormat. Alhamdulillah dipayun urang panjatkeun puja sinareng puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu kesempatan, dina ieu wengi urang sadayana tiasa kempul ngariung dina raraga pangaosan walimatul urus nyaeta walimah pertikahan. Anu sakumaha kauningan urang sadayana dina dinten tadi sahibul bait parantos ngadohupkeun putrina. Mudah-mudahan ieu kedua insan anu neme di akadan dina raraga ngajalin laki rapi ngajalankeun sunah Rasul masing aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, masing engat-engat dipasihan turunan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat miwah salam selalu tercurah limpahkeun ka baginda alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak jamaah rahimakumullah, itu ngaji teh yang hareupan parasmanan gitu. Ulah ditu poe. Aya ibu-ibu mah dinu poe. Aya. Poe ku didinya mah. Jadi nempot itu karena parasmanan we ayo. Sok nitah nu syari gitu. Hadirin jamaah rahimakumullah. Pertikahan teh parentahan ti Allah jeung ti Rasul. Di mana-mana parentahan ti Allah jeung ti Rasul dilaksanakeun ku urang mangka loba kamanfaatan keur urang. Sok sanajan menurut urang mah eta teh saeutik manfaat. Sabab apa? Segala parentahan ti Allah jeung ti Rasul di mana-mana ku urang dipilampah mangka eta teh loba kamanfaatanana. Contoh seperti zakat. Zakat teh parentahan ti Allah jeung ti Rasul. Juga balik lagi.
asa di kota kan gitu. Ayat terkelah dari ampun kan. Dari itu urut kan curinya. Sapertos mana zakat? Ieu zakat teh parintahan ti Allah jeung ti Rasul. Di mana-mana ku urang dilaksanakeun loba kamanfaatanana. Walaupun cek urang mah ngalaksanakeun zakat teh saeutik manfaatna, malahan harta teh jadi ngurangan. Cara kieu lah urang ngagaduhan penghasilan 1 ton. Berarti sakinta teh jang batur. Lamun menurut pandangan urang eta harta anu asalna 1 ton sakinta leuweung berarti bakal ngurangan. Nah, eta mah menurut pandangan urang. Tapi menurut pandangan Allah, di mana-mana harta di zakatan, kadituna bakal berkah. Berkah dituang ku urangna bakal berkah, dipasikeun ku urang ka bojo, mangka bojo bakal berkah, dipasikeun deui ka murang kali, mangka murang kali bakal berkah. Tuluy eta harta anu ku urang di zakatan teh bakal bertambah-tambah. Ya memang cek urang mah cika mata murah nya. Atuh lamun cek urang mata ngalobaan moal saeutik jelema nu terajakan. So kunaon jelema nu teraja rarakan? Ku sababoga pikiran tina sakinta saton teh sakinta jadi eueuh. Sedengkeun pan anu sakinta eta teh meureunnya batur mah teu ngilu ngaramil. Batur mah henteu milu nganil. Batur mah henteu miluan numuan manu. Begitu aya hasil cokot teh sakinta. Sing kira-kira cek urang rugi mah. Rugi. Pasti berpikiran eta teh rugi, tapi dibalik eta di mana-mana kewajiban ku Allah, di Allah ku urang dilaksanakeun berkah ke urang. Nu asana harta lamun teh mah teu dijakatan kadituna jadi haram kabeh. Di mana-mana aya harta teu dijakatan, tah eta anu hak batur teh matak ngaharaman ka kabeh. Cara kieu lah, Pak. Contoh urang mencit hayam. Mencit hayam ya. Lamun urang hayangeunah mencit hayam, pertama naon? Pencit heula hayamna. Geus dipencit, asupkeun ku urang teh leo. Kana naon we? Kana gigir. Geus dileo, sabutan heula. Geus dicabutan, tuluy urang piceunan taina. Geus dipiceunan taina, kakara ku urang goreng. Geus digoreng tuluy ku urang tuang. Mangka anu dituang ku urang halal hukumanna. Tapi coba Pak kembali deui, lamun ieu hayam ku urang teh dipencit, geus dipencit langsung we kabeh tong dilaanan kuluna, tong dilaanan taina kulu we kabeh. Sing kira-kira dituang kurang raos mah. Itu perintah ti Allah hikmah naon make jeung aya zakat supaya ngebersihan harta dina barang haram. Sabab harta urang teh aya hak batur, aya hak fakir miskin anu ku urang kedah dipasieun. Kumaha lain nyaritakeun urang ieu? Nyaritakeun urang Amerika. Orang Amerika mah gitu, datang Jakarta sok langsung nyeri beuteung. Pare geus meujeunap alaeun aduh para nastiris naon wegah ngalaksanakeun Jakarta. Hadirin jamaah rahimakumullah. Sapertos ayeuna pertikahan. Pertikahan teh parintahan ti Allah jeung ti Rasul. Di mana-mana kurang dilaksanakeun kamangpaatan ke urang. Inna linikahi fadlan wa fawaidan dunyawiyatan wa ukhrawiyatan. Ngalaksanakeun pertikahan teh Pak eta teh manfaat ke urang baik dunia maupun akhirat. Walaupun cek urang mah ciga Allah manfaat. Malahan anu geus dila anu tara anu disebutkeun teh naon lalakasan.
Nunggu lila lalagasan masuk mungeun kawin teh. Naon mah kajeng umum cenah. Mata ngarawat kana harta urang. Pan pikiranna ka dinya emutanana. Sok aya na emutan kieu pan anu naon sebutna teh jonglo ya. Teu aya di mana jonglo mah nya. Teu ya. Aya da Mang Ahmad. Wah ya. Ieu mah jang khusus ya urang ditu lah, urang Amerika. Amerika lah. Ya, lamun anu canika emutanana kieu. Urang ngadinten seepna 60.000. Lamun urang nikah berarti bakal duaangeun. Rek mahi kumaha? Cacak 60.000 ke urang sorangan teu mahi. Komo torojol urang ayeuna masalah nikah jadi duaan. Otomatis lamun ayeuna duaan anu 60.000 eta dibagi dua. Pamajikan 30, kurang 30. Berarti emutan manehanana geus moal mahi. Cacak 60.000 ge keur urang teu mahi, komo ayeuna urang dongkap bojo. Tah eta mah pikiran urang. Tapi di balik eta Allah menyimpan hikmah di mana-mana urang nikah istri teh nyana rezeki. Ayeuna kieu Pak contoh. Bapak lamun nyemah lamun namu bapak nyalira disuguhan cai sabaraha gelas? Sagelas. Tapi lamun urang nyemah duaan disuguhan cai sabaraha gelas? 2. Tuh, urang sateu acan nikah rezeki teh hiji. Ngan di mana-mana geus nikah rezeki teh jadi 2. Ngan pedah ayeuna rezeki bojo dititipkeun kana penyalurna ka saha? Nya ka karaoke. Hadirin jamaah rahimakumullah. Eta teh istri teh nyana rezeki. Nu mata kudu bager ka pamajikan teh eta. Mata bapak cenah. Lamun urang hayang loba rezeki tong sok korek ka pamajikan. Setuju. Ulah waga setuju. Emang kudu bahagia ka pamajikan di antarana anu matak ngahalangan rezeki ti Allah teh urang sok korek ka bojo. Alah. Ari dina pesak duit teh 4 juta. Nah, apa majikan di imah dahar jeung daharu. Alah. Jangan usah. Sing aya teh di dieu kitu. Ari jeung babaturan di posrona pesta. Aduh. Udut samsu. Ngadahar martabak. Ari pamajikan di imah dahar jeung bala-bala. Aya nu kitu, Bo? Nah, eta di antarana anu matak ngahalangan kana rezeki salaki teh eta. Loba sumput salindung ti istri. Nu matak guru atoh lamun boga pamajikan anu reueuh bareng daharna. Da ngabogaan hakpan pamajikan oge ieu teh, Pak. Rezeki urang teh aya hak anu janten bojo. Lain ke usukan ulah jalan-jalan wae keheula. Jajan ini sana isu-isu. Hadirin jamaah rahimakumullah. Kan ieu nya, Pak. Kan hari istri teh wajib dinafkahan. Ya. Sedangkan hari infak kan janten bojo mah eta wajib. Di mana-mana wajib kurang ke dinafkahan kadituna jadi hutang. Tah ieu nu riweuh mah. Ayeuna kieu. Ari infak anu wajib kanu janten bojo aduh masa datang susu ya mungkin jeung aya nenenan segala Nenen. tararis mah memang nya tuh tapi aku keur tararis seprit ada cocok nenen ya iya nenen apa bahasa jero bahasa nenennya Hadirin jamaah rahimakumullah, kewajiban keur pameget nganapakahan kanu janten istrina keur jalma anu biasa. Ai urang kaasup jalma anu beunghar, jalma anu biasa, nah jalma anu fakir.
standar paling tengah-tengahnya. Tadi teh ulah sok aya nyebutkeun jelema pake da urang loba duit mah. Riweuh ka desa mah abdi mah teu mampu. Ari teh tempo teh mobil balatak, kita mah teu mampu, ngabohong. Bisi minjum lat itu eta. Balik teh ada mobil teh. Bisi kitu. Urang mah syukuran we anu ku Allah dipasikeun ka urang ieu. Nya lamun aya nyasar-nyasar bansos mah alhamdulillah eta. Nyasar. Ada nyasar. Urang mah teu ngenta, ieu geus aya ti roh mahfudna beurana. Leres. Yang urang pasir kuncinya alhamdulillah. Atuh urang teu mampu mah pasikeun kanu ieu kanu batu. Hadirin jamaah rahimakumullah. Urang termasuk jalmi standar. Jalmi anu pertengahan. Jalmi anu pertengahan infak wajib kanu jantan istri dina beas lamun dibeaskeun sadinten teh saletan. Cing ari bojo urang sadinten sawengi tuangna saek teu saletan. Tanggung dan paket. Bu ari tuang sok saik mah. Hah? Tong waka jeung COD beda nya eta mah. Ari COD mah benten, ieu mah tuangna heula beas. Itu biasanya sapoe teh saleter, sedangkan anu dituang ku istri paling sadinten teh 1/2 liter. Moal bohong awe moal. Da masuk ada minum dah na oge. Lamun 1/2 liter otomatis boga saldo tah. 1/2 liter deui. Anu 1/2 liter eta geus jadi hak nu awewe eta sabab geus jadi kewajiban. 1/2 liter sadinten urang kalikeun Pak 15 dinten berarti sabaraha? Ameh teu lieur mah sabulan lah. Berarti hak awewe teh aya 15 liter. Cing kira-kira anu 15 liter eta awewe geus pernah can ka urang nagih. Can eta teh hutang ke urang teh hutang. Lain aya-aya. Memang itu kewajiban dan kudu dibayar. Sedangkan ari hak adami, kewajiban hak adami jeung kewajiban hak kula benten. Hak kula mah lamun urang teu gaduh gugur kewajiban. Ngan lamun hak adami mah teu gugur. Hak kula teh seperti mana? Seperti zakat fitrah. Lamun zakat fitrah, pas urang bade zakat fitrah teu aya beasna gugur kewajiban. Ngan lamun hak adami di mana-mana eueuh jadi hutang ka dituna. Depan urang rada mineng nih, ekonomi keur turun sok lobang eta ti pamajikan. Nah, saeutik-eutik mah, nyi udutna, nyi ieuna, ning eta mineng. Ada kumaha atunya. Tuh kurang kalikeun. Nu mata lamun urang mung ditagih di akhirat, di ayeuna kita hampura. Kan tos Bapak nyuwun ngapunten. Can pernah ngeta hampura ka pamajikan. Da kuduna mah teh urang ngeta hampura. Mama hampura kitu nya. Lamun teh mah akang teu pernah mere napaka. Hampura minta ridona. Lamun ceuk awe teh ekay akang ridho mangka eta hutang eta bakal lunas. Ngan lamun ceuk awe teh teu hayang teh heula. Ah tenang ridho mah babari. Bulus ya bulus. Bulus. Cik lamun eta dibayar. Bapak erek mikir mah. Jarang penting ge soalna ge bagian lalaki eta mah. Anak ieu ari nu nganapakahan kewajiban saha? Lalaki, da awe mah kewajibanna ge atuh babari. Naon kewajiban awewe ngadangkat ditemak diudak sakitu. Alah. Nya. Ceuk bapak teh asa geunah heuh isukan mah diandrok atuh. Bisi ieu mah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Nu mata kanggo istri mah laoskeun. Eta teh karek ya. Acan anu sanesna. Naon? Acukna asup teh per tahun teh 2 kali kudu gentos istri teh pasian kurang tah acuk kamu satauneun 2
Kumaha pamajikan urang mah online we hayo. COD BBG henteu keun eta manehanana urusanana. Pan sok kitu nya, istri sok minang ning COD we hayo. Tetap ngapoe tamu teh pake. Serius. Ngan pake teh eta bayar manehanana. Da urang mah kawajibana oge per taun teh 2 kali. Omo teh barang tamu teh BBG mah awe keun antep Pak. Sok ayahnya istri gitu. Disebut tadi Bang Sila. Bang Sila. Eta Bang Sila sok kawartos tara. Nah, eta mah doraka tanggung jawab manehanana. Ngan ulah kurang diantar saluana kitu mah. Pan gua akan sana diantar akan becicing di luar semua dieu na motor. Sarakina rada cicing beda dibere. Udud 2 bungkus jempling kieu. Marek naon? Bapak mah jempling tah we udud. Nah. Teu nyaho masalah kina di jero, pamajikanana di jero. Keur naon heuh Bang Sila. Bang Sila masuk aya balik kaluhur leungeunna teh aku berjanji. Berarti jangan naon teh. Eta doraka? Nya doraka. Lamun urang apa urang kudu ditegur eta istri. Lamun urang teu apa nya urang pasrahkeun deui we Pak. Hadirin jamaah rahimakumullah. Pernikahan teh manfaat bila mana urang dilaksanakeun walaupun menurut urang ieu pernikahan teh teu aya manfaat. Nah, ieu teh amal anu hate pernikahan ngabutuhkeun kana 4 perkara. Sabab apa amal ibadah teh ngabutuhkeun kana 4 perkara. Jadi bisa ieu jadi ibadah pernikahan lamun urangna aya 4 perkara. Yahdajul amal illa arba'atin. Amal teh ngabutuhkeun kana 4 perkara. Hiji al ilmu kudu nyaho kana ilmuna. Al ilmu qabla batihi di mana rek amal teh kudu ilmu heula. Loba cilaka jelema teh ku sabab naon teu nyaho ilmuna. Di mari kawin teh teu nyaho bab tolak-tolak acan. Engke urang di mana-mana teu nyaho kana ilmuna, kadituna urang rumah tangga teh moal aya dina jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Kade badina bab tolak, kan tolak teh aya tolak sore, aya tolak kinayah. Sing hati-hati lamun urang geus rumah tangga maka bibir teh kudu loba dikunci. Sok sanajan amat ka pamajikan kade ulah sok nyebutkeun bab talak-talak. Di mana-mana eta nu tilu sore, talak, pira, urang diucapkeun sok sanajan ayeuna teu diniatan tetep eta mah mata karagakeun kana talak. Atawa bab kinayah seperti mana? Urang nikah balik ka pamajikan. Kayak amak besok itu nih, antok siah, jor. Setik-etik ada orang mak itu jor mantap. Cek pemajikan tadi, jadi mana usaha? Pokok betang. Jadi, dan beureun di mana nang pamajikan. Rarasa aden urang. Dina hate urang bahwa nyebutkeun jor mantap. Eta teh diniatan ngaragakeun talak mangga turun talakna. Tuh nu mata ilmuna heula. Urang karek bilang pa hiji perkara teh kudu nyaho heula ilmuna. Di mana ilmuna? Nya aya di majlis taklim. Ari di dieu majlis taklim nanti Riyadul Quran. Sok seueur tara mustamina. Dino. Sok jujur Kang. Kira-kira ban lihat lantaran Al-Quran atau Riyadul Quran. Kira-kira sih nah 7. Emang di dia masyarakat aja sabar rakus. Kayak 14. Oh, apa ya 14 di rumah ngajajar. Tah di dia urang di mana apa nanti majlis taklim. Kewajiban ngaji teh lain pikeun ka urang geus kawin. Kewajiban ngaji dimimiti urang balik pikeun ka urang maot. Urang pan ngolobana sok nafsirkeun teh ngaji teh tungtungna teh geus kawin we. Jadi
geus kawin mah urusanna jeung gitu. Lain tamat da ngaji mah tamatna. Oh baiknya dia mah tamatnya. Mantesan mereka madrasah ge mana. Itu getan bohong mah di ditu di Amerika. Hadirin jamaah rahimakumullah, kewajiban ngaji teh lain pikeun ka urang rumah tangga kudu ngeusan, pikeun ka iraha, pikeun ka maot. Jadi selama hayat masih dikandung badan, kewajiban ngaji masih keneh ke urang teh. Ieu teh keur naon keur nama-nama kana ilmu. Sabab bapak kieu di akhirat jelema anu pang rugi-rugina asadunas yaumal kiamah hasratan anu pang rugi-rugina jelema dina poe kiamah rajulun amkanahu tolabul ilmi bidunya walam yatlubuhu jelema anu imkan kana tolab ilmu tapi teu init ta eta teh engke di akhirat teh bakal hanya kalau Gusti baheula ning digeruan ku DKM teh digeruan ku Pak RT teh hayu ayeuna waktosna pangaosan kunaon urang teh ini langsung ada kringing aya munggah mah disambar teh mah rek ka madrasah jalaros sugan teh heueuh tapi aya we nu nguseup ini aya ajak nguseup lain urang deui mah urang jauh tapi alus nu museup teh orang sabar. Orang sabar. Sok da eueuh atuh nu pang sabar-sabarna jelema teh tukang nguseup. Kukumul ditungguan. Berarti sabarnya. Pan ari ceuk barudak teh mah nguseup teh menyelamatkan ikan yang tenggelam. Oh lah. Jadi karunya beunang di anak wae tapi usupannya. Hadirin jamaah rahimakumullah. Ilmu heula. Jelema bakal rugi di akhirat kusabab naon teu pernah diajar ngaji. Maksud imkan di dinya teh kumaha? Imkan teh salira urang nasihat anu mamatahan aya. Urang nak sehat nu mamatahan aya ini henteu. Nah eta imkan berarti urang teh ngan beda teu ini. Aya nu teu imkan seperti kumaha? Urang nasehat ajenganna eueuh. Di gunung juga ada tinggal teh. Eueuh datang ka madrasah juga eueuh ajenganna ge. Teu dibere duit ya. Eta mah ulah nyalakeun ka sorangan, urang mah geus imkan berangkat. Ngan ajengan ada eueuh kudu kumaha tuh. Da hese dengan ajengan teh nya. Siga babari nyarita teh da ari geus dina eta mah sok wakomoke. Lamun ajenganna eueuh berarti urang aya bodur. Tah di antarana bodoh makdur teh jelema anu geus hese nyangan ilmu kusabab naon ajenganna geus eueuh. Cing aya di Pasir Kunci ajenganna aya teu? Oh balatak nya teu usah nungkul. Sadungkul. Urang nak sehat. Kunaon atuh teu init? Nyaah Persib. Ieu mah urang ditu, urang di mah henteu. Hadirin jamaah rahimakumullah. Tapi kunaon urang teu init? Di mana-mana urang bodoh tong nyalahkeun sasaha. Urang hayang asup ka surga kudu melalui ilmu, hayang beunang ayeuna dunya kudu melalui ilmu. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi. Jelema ngarepkeun dunya ku ilmu. Jelema ngarepkeun ayeuna akhirat ku ilmu. Sok bab dunya heula lung teh ilmuna ieu atuh. Contoh kieu. Ibu lamun ibu rek nyieun gorengan, rek nyieun bala-bala, da kudu jeung ilmuna. Teu jeung ilmuna mah moal beres. Cing ari bala-bala nyieunna tina naon? Tina tah ibu. Hek jelema teh teu nyaho kana ilmuna, dar nyieun bala-bala teh tina semen. Jadi moal matakna naon teh kudu jeung ilmuna. Teu jeung ilmuna mah moal bener ibadah, teu jeung ilmuna moal bener. Urang salat teu jeung ilmuna moal bener, urang abdas teu jeung ilmuna moal bener, urang rumah tangga teu jeung ilmuna moal bener.
mantap pokok pertama ilmu heula. Wah, orang ge salat kamari nurutan si itu sujud, urang sujud, si itu ruku, urang ruku, si itu awe salam, urang awe salam. Beres we salatna, cing kira-kira ditampi mah. Moal naon sababna teu apal eujeuk ilmuna. Da salat mah ulah sok tuturut. Ieu mah salat teh tuturut batur dongkok, ngilu dongkok. Batur sujud, ngilu sujud. Da kumaha lamun batur nyijek? Erek ngilu ngajejek. Riweuh nya. Tetep kudu aya ilmuna sapertos kieu lah, Pak. Urang salat wajib nyangharep ka kiblat. Itu nyangharep ka kiblat teh berarti kudu istihad melalui naon urang mah melalui padoman kaku kompas aya padomanna dan roe urang salat teu make padoman sah teu sah. So urang salat teu madom heula tapi lain di masjid ieu mah nya saperti tukang useup. Nah itu kamu semua sholat sok di mana wae? Oh di lamun di itu mah batu. Teh ulah sok di sawang teu bisa. Ulah mananya kulon cigareng ka itu tuh cenah euy kulon. Kira-kira masih kitu nyangharepna ka ditu, urang mah nyebutna teh ka kulon. Tuh ka ditu belah ieu urang rek salat. Sok sanajan ieu meneran ka kiblat, tapi kurang teu dipadom, salatna mah teu sah. Walaupun pagigir-gigir ke masjid, ya teh bumi urang, ya masjid. Oh, kabelah itu cenah masjid teh ye, tak urang di dieu. Di bumi salat teh dipadom heula, mangka teu sah salatna. Tetep kudu dipadom. Nu matak bapak, kewajiban keur salaki nempo istri natepan sok di mana? Di bumi nya. Ari bapak natepan sok di mana? Bumi deui. Rek disebutkan di masjid aja jarang. Kapaksa ada ngomong seperti di masjid sedikit lah. Nah, lamun di bumi maka urang kudu dipadom. Bapak dipadom teh di bumi. Ade bisa teh dipadom. Komo ieu bojo ya sabab bojo tanggung jawab urang salatna. Matak di bumi teh kedah nama aya tempat pangsolatan. Ieu bojo urang tah jang salat, kudu disadiakeun ayeuna tempat Al-Qur'anna, tempat nyampaikeun murkana, raos-raos Pak, ari tempat natepan bojo teh supaya nalika bojo natepan teh betahkeun. Bapak teh kewajiban salaki. Eta teh wajiban salaki, emang kurang masuk ka didik tah. Jiga tara teh kan. Nah kaya aya ngaros ka urang Pasir Puput. Bapak rumah tangga terus aya sabaraha puluh tahun? Itu. Budak geus incuan. Berarti geus aya 70 tahun masalah. Cing geus pernah can metel salat kudu janten bodo. Nah, makin can. Geus bisa. Ulah sok anu teh naon disebut nanti naon? Alus angka ulah ada geus bisa kieu teu bisa. Ayeuna tah pamajikan urang moal ngadakwah teh ayeuna. He jaga yaumul kiamah eta pamajikan urang teh bakal jadi musuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sok lamun di hadapan Allah cek bojo urang teh Gusti salah ibadah abdi tong nyalahkeun abdi. Salahkeun saha? Salahkeun salaki abdi macan pernah mamatahan salat. Salaki abdi macan pernah mamatahan wudu. Salaki abdi macan pernah mamatahan abdi. Akhirna saha? Salaki bari ka surga dibetot ku awewe sina ka mana? Sina ka neraka. Sing kenal mau apa lebih gitu. Oh, urang teh unggal poe belaan cek paribasa teh mah milarian acis teh puluk teh jadi 7 milaan saha eta teh? Milaan bojo ayeuna geus di akhirat urang dijoglokeun deui ka neraka. Naudzu billah ini. Tah nu mata urang we dididik.
cing bapak hari dia lah lamun head istri bapak osok naros tara jarempling deh berarti taranya tadi nanya ke syacan tak hungkul bu sok di papatan tadi kerhet tuh nah cing ibu na oke di mana awewe head salah selalu disalahkan salakina lain ajengan lain pancen ajengan naon kewajiban kersaha kersalakina ngadidik teh nu matak saena upami istri nu johe teh ku bapak teh pariksa mah nempo atuh bapak da kuduna mah kitu bapak suka tara seri Geuleuh. otong geuleuh gitu ya kumaha tempo heula darahna ieu teh darah towi atawa darah doib kuduna mah ku kapas ku salaki cing teu tah da sejauh kudu mendetail ibu kitukeun tos tempo ayeuna darah teh ieu ciga beureum teu puguh nah tuliskeun poe ayeuna darah beureum sok leukeun gitu tara eta aja orang berumah tangga teh geus mang tahun-tahunnya ini kewajiban teh can pernah dilaksanakeun ya Allah anak geus loba ari ngadidik pamajikan can merenang ke di akhirat urang teu bakal dibebetot bapak ari geus ngadidik mah rek diturut alhamdulillah teu diturutnya geus urang sasalaman engke di akhirat kalau urang ditanyakeun teh Gusti tah si akang ieu teh saraki urang can pernah cenah kieu-kieu ari baheula teh maneh urang ditanya nempo kumaha carana het maneh mah kerakanya rek anjing beureunan salakina teh boga aya pamajikan badak oh sieun atuh sakalinya gebes oge anjir dipolototan teh mangpret matakan ulah sok eleh ku istri ya. Walaupun urang teh nyaah tetap dina aturan mah urang kudu tegas ya sakali molotot teh lumpah maka ulah sok loba teuing jasa anu janten istri di mana istri loba jasa urang teh sok tara kuat tanaga teh itu di antarana eleh lalaki eta tah loba teuing jasa anu janten istri urang teh boga jasa itu udah pantes gimana menang pamajikan tuluy ayeuna karpet menang pamajikan kursi menang pamajikan naon deui ka ituna teh kasur menang pamajikan ai urang naon kadinya malah kolor we hungkul ieu mah lain nyarita ke urang dieu Amerika. Tuh urang Amerika ieu mah aku mangkat di mana-mana keur urang rek ngadidik teh dicarekan teh eleh we sieun peot we sieun aing geus deui lamun urang ngomong deui mah diasupkeun ka imah sasare deui di mana di posona deui tuh tah ieu nya kesalahan urang teh di dinya urang sebagai laki-laki aku berjuang pan eta nganyahokeunana kiblat saha salaki nu mah tah padong heula sok tempatna anu rini padong ku urang mah tak ka dieu kitu tah kiblat teh tu ieu arahna geus dipadong ku akang di mana-mana geus madong kitu Pak eta teh kunaon ku ilmu dan teh ilmu mah banyak atuh berarti lamun teu dipadong salila-lila we urang salat teh sah hadirin jamaah rahimakumullah kunaon ku ilmu rumah tangga hayang sakinah mawadah warahmah ku ilmu naon ilmuna di antara kunci lamun rumah tangga hayang sakinah mawadah warahmah teh aya opat hiji murahhamah kadua murrafaah katilu muawanah aya murahhamah aya muawanah
aya murofaah, aya non itu teh. Jadi hiji murohamah, kadua muawanah, katilu murofaah, kaopat musyawarah. Kunci rumah tangga aya sakinah mawaddah warahmah. Aya opat eta. Hiji murohamah. Cara majlis taklim di ditu. Ngaranna teh murohamah. Naon murohamah teh saling nyaah. Bapak dina hiji keluarga teh kudu saling nyaah lamun urang aya ngajalin ke rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Sabab kamu jantan bojo mah lain bogoh deui nyaah. Cinggan bapak nyaah teh ka pamajikan. Makanya aya kadang-kadangan aya ciga rada kaliwatan itu. Moro jeung kadang-kadang nyaah mah kudu satuluy lah kan. Mam Kikim tah cirian. Kakaranya. Kamu datang nong Jumaah mah kieu-kieu eta duit kitu-kitu. Belum Jumaah ya cenah boga kahayang, teu boga kahayang arek useup ini. Murohamah saling sayang. Di mana mah aya tumbuh saling sayang, kasalahan saeutik teh moal dipermasalahkeun. Ulah ieu mah nyaah teh baheula we keur ngora kene. Ari keur ngora kakara nyebut teh ayang bebeb. Nah ari ayeuna mereka mana siana? Nah siana bapakna anu ngeunah atuh bahasa teh. Cing bapak anu raos dipanggil sok ngerios naon anu raosna? Bapak anak teh naon aya bapak anak ge nya? Sok rada mantes abi atuh. Sok rada lawas nih. Rada ngora keneh rada mantes aing sekolah mah sanyewa. Talun apa kada setengah sekolah mah abah. Itu tenan murohamah. Sabab di mana-mana urang geus timbul rasa murohamah, duanana aya murohamah. Kesalahan salib bakal diperjuangkeun jang nutupanana. Ketika kunaon aya masalah saeutik gede-gede teh, ieu murohamah geus eueuh. Itu rumah tangga memang aya rumah tangga teh, menjalin rumah tangga teh bukan semudah membalikan tangan. Kabeh teh hese rumah tangga teh. Nu mah takut we murohamah. Di mana-mana geus aya murohamah, segala perkara urang anu tadina haram jadah ge bakal jadi ibadah. Sok geus rumah tangga kusabab murohamah dasarnya dina hate nempo we ka janten bojo kan jadi ibadah. Kitu sate lamun urangna sedihnya ari teh nyaah mah da nempo izin mah teu ibadah atuh. Nempo pamajikan cegah naon? Kamu sebut jika buok mah, bawa pemajikanana di tempat jika malampir. Alah. Nah hati ada rasa we boga izin. Memang setan teh ngaganggu ka urang teh Pak, ari ngaganggu mah tuluy. Ku sabab ayeuna nempo pamajikan ibadah, ngaganggu teh tuluy. Notak bapak resep keneh nempo bojo, resep keneh nempo anak. Jujur ieu mah jujur. Eta jeung urang mereka uplak lila ngomong teh. Pada hari imah teh pamajikan teh bodas badan. Tumna golek ge ciga mending golek pae. Kaya ning bodasna, nah masih kena lumpat jalan janela nyangan rana anu hideung. Ya Allah, ieu teh kumaha? Ieu murohamah geus eueuh diganggu ku setan. Di mana-mana geus diganggu ku setan kitu urang kembali di ka Allah zikrullah, zikir ka Allah matak siminang nempo pamajikan teh. Ya ada ibadah tuh. Bapak hese urang aya ibadah nempo ka Allah ka itu mah geus we nempo pamajikan di imah. Teh ibu, ari ibu sok minang terap ningal bojo caroge. Hah? Sarwana di awe ge kitu. Sok kehayangan sekolah cenah nempo salaki mah. Kali ngomong jeung salaki mah teh hayang tong boroning kitu atuh Kang aya penah salaki balik di madrasah ka imah. Assalamualaikum. Pon awe teh lumpat dulu sugan teh tukang paket. Lumpat pas dibuka teh
salakina di mana ya Allah Lain nggak jawab. lain dijawab lu mana malah sumpat urang mah cenah itu nempo teh pan ibadah kudu nama diteutep akan terus uih da kudu nama memang nu datang salah kita ibu sambut ibu teh sambut ibu sok nyambut tara mun salah uih nyata papahar geus balik Pak syukur atuh kitu kudu nama disambut kurang teh Arjuna terus uih tangeuy gadokna celepot cium Pak, lamun urang nyium bojo tah dosa-dosa nu aya dina bibir teh marurang. Bisi di dieu sok loba dosa ieu na sing minang nyium pamajikan. Ame marurang dosa di dieu teh, teh kiparat kana dosa urang. Teu urang mah jarang nya. Tah leungeun loba dipake doraka sing minang dicawakan ka pamajikan teh. Mobil khusus taman Jumaah sok tobat. Idat kayaknya. Tapi pan tobat. Ayo patang. Allah apa? Ibu cenah malam Jumaah sok patang kok. Doraka teh sabutah. Loh jadi aya nu malam Jumaah patang kok aya. Di doraka. Orang gede sare nongengan mah. Ayeuna nu kitu teh mit ahlinar kitu teh. Da kudu na Imam Jumaah mah lain kitu ibu atuh. Kumaha make bajuna ge anu anarikis. Anu sanareksi nya. Ibu sok make seksi tara Imam Jumaah. Atuh lampu lagi nu acep-acep tah anu sok ciga di disko teh berat. Amen. Pan urang teh ieu teh ngalakukeun ibadah. Itu kunempona teh ibadah. Urang nyabakna oge ibadah. Itu marurang dosa-dosa aya dina leungeun. Anu matak nemponing ku bapaknya. Pamajikan ajengan susuna sok teh hayut. Lapan minang dipake ibadah tuh. Ajengan teh gawe. Elah. Naon deui? Matak balik di madrasah we, balik di masah we. Jeung sok ngahajakeun di pamajikan oge. Geus apa teh apadilah, entar balik di madrasah teh geus bekat. Bekat balik kieu tah, sok ngahajakeun Bapak bisi bade tobat cenah kitu. Hadirin jamaah rahimakumullah, itulah pertikahan. Ilmuna kudu apal, hiji di mana-mana urang hayang sakinah mawadah warahmah, kuncina kudu murohamah, saling sayang. Berarti saling sayang teh tina naon? Tina diaturna ku agama. Pancen agama ya maneh teh sebagai seorang salaki kudu bisa ngahormati kanu janten istri. Istri kudu nyaho posisi manehanana kumaha? Berarti aya hak salaki dinu janten istri. Pamaget aya hak istri dinu janten anjeunna, istri oge ngagaduhan hak. Jadi sama-sama Pak, kabeh oge ngabogaan hak. Diatur kurang ku agama. Lamun tadi atur ku agama paciweuh kabeh ka dituna oge. Erek murohamah kumaha atuh. Jadi itu jamaah rahimakumullah. Hiji kudu naon? Kudu murohamah. Naon murohamah teh? Saling sayang, saling cinta, kadeudeuh kanyaah ku urang. Tomlokeun sok sanajan urang panganten geus tahun-tahun lah. Saleung ari panganten anyar pasti murohamah gede kene. Sabab masih kene campur aduk jeung mahabah. Bapak ibu aya kapungkur kumaha keur anyar panganten? Oh, sono kene hatunya nempo pamajikan teh siga naon. Ayeuna mah pan beda. Nempona ge cegah geus sugah lah. Tapi kan ieu teh naon? Pi akhirat teh urang nu dibawahna. Urang teh hayang ngahiji teh lain di dunia hungkul, tapi cing di akhirat. Diatur ku naon? Ku agama. Memang Pak ari kahirupan mah nya. Kan kitu. Lamun urang hayang sejahtera, dukungna ku naon? Ku harta. Lamun rumah tangga hayang bahagia, dukungna ku naon? Ku agama. Aya sejahtera, aya bahagia. Sejahtera ku banda didukungna.
lamun hayang bahagia kunaon dukungna ku agama. Teu saeutik jelema loba hartana tapi teu bahagia, jadi agamana kurang. Teu saeutik ayeuna jelema teu sejahtera eueuh hartana tapi bahagia sabab diaturna ku agama. Sok Bapak sejahtera teh lamun urang seuacis. Nah tuh loba duit mah nya. Hayang motor tinggal ini kolosor. Hayang ayeuna mobil tinggal meset kolosor. Aya duit mah babari. Sejahtera pamajikan ge sejahtera. Sok hayang meulina naon oge. Lamun urang teu gaduh aci sejahtera teu. Teu. Ini nama ini kaca ayo da toga duit mah batur nempo meuli baso urang mah nempo we kieu. Nempo ge we hukur. Teu sejahtera. Nu mata lamun urang hayang bahagia, hayang murohamah. Besian heula ku ilmu agama. Samemeh urang ngalaksanakeun akdu nikah. Tanami heula kudu apal heula kumaha ilmuna perkawinan teh, kumaha ilmuna pernikahan teh. Kadua, murofaah. Non murofaah teh silih angkat. Lamun urang aya ngajadi rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah, kudu silih angkat lain silih beubeutkeun. Ieu mah jeung pamajikan teh silih lalepkeun. Hareupeun batur ngomongkeun salaki. Salaki urang mah beke. Salaki urang mah nyaan we barang tapi elehan. Berarti teh ngalewetkeun Bu. Ibu nu mata kula sok mina ngagoreng-goreng salaki. Salaki mah kumaha diangkat. Urang oge kitu lamun ka bojo teh lain dihanap-hanap, angkat ke urang. Alhamdulillah abdi mah ngagaduan istri teh geulis, solehah. Wartoskeun kitu ari kanu sanes teh. Pada zaman ayeuna mah lain kitu nih usum posting. Nempo salakina loba korengan di dieu dipoto ayeuna mah. Allahu Akbar. Erek sakinah mawaddah warahmah kumaha lamun urang teu bisa silih angkat. Kuduna aya rumah tangga ulah sok dicari-caritakeun ka batur. Lamun urang ngaboga aya di rumah tangga ulah sok nyaritakeun sanes. Ieu mah keur ngariung bejakeun ka tatangga. Salaki buruk kok dibejakeun. Salaki buruk dibejakeun. Salaki urang mah cenah cegan heueuh badag tapi ngapeuting teh sok sadakoh. Salakina buruk dibejakeun ka tetangga. Sing berarti urang teh rek muropaah kitu mah. Erek ngahanapkeun salaki. Cik lamun rumah tangga kitu sakinah mawaddah warahmah mah. Oh, nya mah teh kudu silih angkat lamun ditaros teh ibu. Kumaha caroge ibu? Alhamdulillah caroge abdi mah bagus. Padahal ieu mah sok garat teh. Caroge abdi mah masih acis teh sok abung. Sadinten teh 2 juta. Tuh angkat we tuluy. Ame ngajalin kana rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Murofaah. Tuluy kudu naon deui? Muawanah. Naon muawanah teh silih tulungan. Bapak lamun dina rumah tangga kudu saling tulung, kan itu duaan. Lamun bojo urang terus sibuk urang nulungan. Lamun ayeuna ibu masalah salaki ibu keur sibuk tulungan. Cara kieu di bumi seueur pisan pada melang ngepel, tuluy can ayeuna gegero. Seueur ayeuna nyeusehan. Urang teh salaki teh ulah cicing ka dina poloba kitu teh. Ai Bapak sok mantuan tara gegero. Tara. Nya tara urang nya. Jadi jamaah rahimakumullah. Gegero. Masalah lamun bojo urang keur sibuk. Sibuk di mana? Sibuk keur masak atuh urang gegero. Sia disebut susis ku batur, kumbahe batur mah. Dan urek ngajalani rumah tangga lagi urang duaan.
Masalah istri urang teh keur ayeuna 4, urang kali canak urang Pak. Ieu teh saling tulung. Ieu mah pamajikan keur salat. Budak mah pikeun ka pamajikan, ai urang udud we bari nempo peresip. Ieu mah udud deh ayo. Ari pamajikan diganggu ke budak keur salat, cik kitu sirih tulungan teh. Rumah tangga erek sakinah mawaddah warahmah kumaha ari kitu mah seri antep. Jadi jamaah rahimakumullah. Kaopat musyawarah. Urang aya ngajaga rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah teh kudu musyawarah. Anu matak bapak di bumi teh kudu aya tempat curhat. Ari bapak eueuh ka bumi posok teh nyarios jeung bojong. Sok nyarios teh naon? Ara tara tanya dinya. Bari mah dahar geus ka kamar beres. Ulah kitu atuh. Ya kungelekna oge geus jadi ibadah tah. Jadi hayang ulah takolnya geus. Boga kahayang teh lain ngomong, ieu mah tajam geus saeutik hayu geus. Kudu musyawarah atuh. Di mana-mana musyawarah anu ieu ulah loba teh ngobrol, kudu sarua anu musyawarah mah. Iya sameter, iya oge sameter tuh. Jadi bakal seimbang urang dina ngobrol. Ngan beda anu loba ngobrol dina keur musyawarah. Tuh biasana sok istri ya. Istri mah supaya menang sorangan nih. Wak-wek-wok. Biasana sok kitu. Irun kata sok sarejang salah, teu ngakui salah we tetep. Tapi urang mah kudu musyawarah, sok kumpul. Mentak naon teh sacacan bobot teh atuh ngumpul heula. Nyaritakeun rumah tangga ngeleng. Naon we? Mama rumah tangga teh kumaha, bahagia teu? Masuk teh bapak kitu. Ada jika jeung musuh jeung salahnya pamajikan teh. Mas sare udah geus saya om sarare kitu. Ieu teh Pak jadi ibadah ku ngobrolna oke kitu tah. Ternyata ada tempat diskusi teh urang mah musyawarah teh. Enak ge Pak, lamun teu musyawarah itu perkara bakal rusak. Contoh daerah Kulon aya hiji rumah tangga anjeunna nikahkeun di anjeunna istrina kusabab teu musyawarah teh ya Pak. Pan ari dipali ditu mah lamun nikahkeun itu istrina teh jang pamangketna teh sok disadiakeun sarungna, kokokna, lancingana sok disadiakeun dina lomari teh tah ieu jang mantu. Jadi gitu tuh. Tuh. Nah, tergantung modelannya. Kadang-kadang sok aya, kadang-kadang itu cari sadiakeun teuing. Mabit nanti leutik kitu cenah urang mah. Ieu mah daerah ieu mah daerah itu ieu mah. Disadiakeun kitu tah. Ieu acukna, ieu kokokna, tuh ieu sarungna, ieu lancingana. Ari meureunnan boga minantuna penek. Sedangkan calana teh gede. Ceuk inung mah da minantu urang mah penek. Ali calana ieu teh badan. Berarti lamun hayang kapake isukan kudu diteuteuh. Bawa we kumanehna teh ka tukang kaput teuh. Terus diteuteuh kumaha? Simpen deui dina wadah. Nah, dina wadah simpen. Turun cek bapakna, cek bapak awewena. Da kusabab teu musyawarah teh ya, ingat ieu nya minantu urang teh peneh. Urang itu calana teh moal mah, da tadi teh nu teh ciga badak. Cokot deui bawa deui ke tempat pemotongan ditetek deui
Geus ditetek lipatkeun deui tuna deui kana tempat asalna. Cek budakna, cek pangantena, heuh si akang teh panik, tadi teh meuli calana teh badag. Berarti kudu diteuteuh, dicokot deui. Bawa di ka tukang kaput, tek deui. Cing, akhirna calana jadi kumaha? Jadi kolor. Ku sabab naon eta? Ku sabab teu musyawarah. Nu mata kudu aya musyawarah dina rumah tangga teh. Ngorek barang tamu mah. Barang tamu teh kudu musyawarah heula. Masalah bicara gena jeung istrina musyawarah heula nyai. Akang teh rek namut anu kumaha pendapatna. Kudu aya Pak ngagaduhan pertama. Ame naon? Ame rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah nu mata ulah sok suput salinu. Da ieu nu sok bingung mah suput salinungna. Engke bisi bapak pupus ninggalkeun hutang anu loba sedengkeun pamajikan teu apa. Jeung ari bapak ari namut sok kawartos tara. Jika mun pupus ade kumaha? Nu mata kudu terbuka ka istri teh tah. Teteh kunaon mata loba istri anu olo-olo teh usabab teu apalin bahwa pamagetna berusaha teh kumaha. Da urang mah sok nempukeun gagah ka pamajikan mah nih. Marayak naon? Tenang. Tong disebutkeun akang atuh kumis baplang. Teu nyaho duit teh menang nginjem. Coba tukang ari akang kitu mah abdi mah cenah hoyong Syar Ali pangulikeun Ali nginjem deui ka tatangan. Tuluy, akang hayang naon deui? Hayang anu nginjem deui. Pamajikan mah teh apa? Sugan teh duit eta teh lain nginjem, sugan teh na usaha we. Da manehna tepakna da. Nu mah bapak sareng bojo mah ulah aya gengsian. Sok we ukbra. Cing ari bapak sok bubat tara. Nyata kadang-kadang urang mah. Ieu boga duit 3 juta teh sampean 1 juta. Biasa jang musuh. Eta lalakuna mah cenah lu nyeta ka pambejan musuh geus mah diberek moal. Ibu lamun arek nyungkeun jang musuh sok dipasihan tara. Darahnya mata kitu tuh, mata ibu keun da eta mah hobi atuh da hese ari ngana hobi mah. Ulah sok dihalang ari hobi mah asa ulah tinggalin salat. Mending kene boga salaki resep museup daripada boga salaki resep karana kitu we. Sok lamun ayeuna ibu ngagaduhan caroge resepna teh beureui jeung awet batur. Mending kene kumaha? Mending kene boga salaki resep museup, mending kene boga salaki resep ka awet batur. Ulah kumaha ieu mah. Ari museup mah paling ulin aja jeung naon jeung lauknya. Muslim daripada ulin jeung itu nggak bener. Nah jadi jamaah rahimakumullah, ari ngaran hobi mah ge memang hese. Jaki lah kan, cenah jelema nu geus kabareng sangarek ka WC. Cing lamun ditahan bakal kumaha? Nah, sia. Jelema geus kabareng sangarek ka WC urang tahan ulah asup. Bakal deungeuh ka urang oge hawas aing teu kuat. Ditahan-tahan pantona teh dobrak. Usabab naon geus kabarengseng. Berarti lamun jalmi kita ieu geus resepna kana ngusap da kumaha tuh. Dihalang-halang ge da ngusap we hayo. Mata boga budak 7 teh can pernah ngahadiran kelahiran. Ngan keur ngusap we hayo nya. Da inu ngaku mah seuli. Mata dengaran budak teh si Mila. Iya kan ngusip dia menang Mila. Hiji deui menang si Patin. Kamu walau samanya. Hadirin jamaah rahimakumullah. Kudu kumaha musyawarah. Dina rumah tangga ulah aya anu ditutup-tutupan. Tah ieu acisna. Memang teh Bapak teu wajib urang masihkeun sadayana penghasilan keur bojo teu wajib. Masalah nih ya, bapak penghasilan sasasi 100 juta, teu wajib dibikeun KB. Mata ada istri ulah sok hayang teu kok jam urang KB, teu bisa. Cukupkeun hungkul we napakah.
ya istri napakahna sakumaha jeung sasasi 10 juta geus pasti kentah maneh jeung napakah. Tos we sakitu, ieu berarti hak urang. Nu mata kada istri teh ulah sok naon disebutna teh? Oh, mereka dawang kana dompet. Dompetnya periksa kabeh. Naon gituan asal salaki geus mere napakah cukup keur urang sabulan geus teu perlu dipariksa deui. Ieu mah ditempuan. Aya HP na tempuan. Bisa aya SMS dibatur. Rasa riweuh-riweuh hirup kitu mah. Sok istri lamun ngagaduhan ayeuna emutan anu kitu ibu riweuh teu? Riweuh atuh. Geus we pasrahkeun ka Allah. Da salaki teh nu Allah. Lamun salaki seueun tu ibu, sieuna teh keur nalika di imah hungkul. Kunaon Kang teu WA sieun di imah eta majikan. Kitu. Kaluar we ti bumi edan. Mincrak. Kan kumaha bebas euy. Hanya geus pasrahkeun ka Allah Gusti, masrahkeun tah salaki abdi sing diraksa tina godaan istri nu sanes. Geus sakitu urang mah. Ieu riwa udah tahu imah tempuan apa itu mana? SMS. Aduh, udah salaki teh teu boloho atuh. Mereka imah dihapus pesan sebelum pulangnya. Tungtungna teh lain soleh, salaki teh leuwih ngahajakeun. Nah, aing cenah dituding wae, mending bener sih teh. Ieu balen ngabejan teu ceureuh. Ngan biasana mata ibu tos we pasrahkeun ka saha? Ka Allah. Mata dina doa teh tempelkeun atuh ari peuting teh eta mukakeun sajadah. Tahajud doakeun salaki. Gusti caroge abdi nuju ka di Jakarta sing dipanjangkeun yuswana masing sehat jembarkeun meuli rezekina tungtungan we sing entong kagoda kulo sanes cukup we abdi hungkul geus sakitu. Ulah ieu diteleponan kantor naon? PC Kang, PC bisa di mana? Waduh. Awe gitu. Sok Bapak kesana gitu. Urang teh kok erek bener teh gitu benernya. Ayeuna aya we kitu cenah. Matak mah geus we dina doa. Matak da ibu ari ngagaduhan salaki anu kasep mari weuh. Mending keneh salaki mah nu biasa. Hideung. Kalau nyarita ku kitu enggak lain mah tadi. Sok. Cara urang boga pamajikan geulis mah dari ibu atuh. Teu kok kaluaran. Sieun. Bisa anu nyui. Nah, ari boga pamajikan nu biasa mah alur. Alur jeung. Akan senyai ka mana ka pasar, akan teu panalona pek teuing. Nya sakitu banyak. Matakan ari ka bojo teh nyaah teuing ulah. Cukup we nyaahna biasana. Istri itu nyaah ka salaki ulah nyaah teuing, nyaah biasa. Da tetep engke mah urang teh bakal papisah. So urang nyaah kamu janten bojo nyaah teuing. Da engke ge bakal maot, di mana-mana maot urang ngiruan teu. Tuh sim kuring boga babaturan kitu. Maot ka majikanana. Curi eta alug-aluga. Gusti cenah abdi teh moal urang deui meureun. Rek jeung saha di alam dunya kieu. Teu kang ngilu nganterkeun ka mana? Ka kuburan. Gusti kuburan curi keneh Gusti cenah abdi teh hayang ngilu disuntrungkeun. Karena jero kuburan naik deui. Ya mongeun. Sugan teh erek daek ngilu hidup semati ning mungeun. Mimiti hungkul ceuri geus kaituna biasa we. Nah, nu makanya ulahnya teh urang mah sebatas ibadah we nyaah mah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Kaopatna nyaeta musyawarah dan di dalam keluarga lamun urang hayang ngajalin rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah mangka kudu musyawarah. Di mana eta? Tina ilmu. Jadi kudu nyaho ilmuna heula. Samemeh urang rek amal pertama ilmu qabla batihi. Tuluy kaduana niat di mabdaihi anu katiluna sabar. Piwastihi anu kaopatna ikhlas inda firohi. Insyaallah hari panganten di dieu mah kaluaran kita kaluaran pasantren kantos ngaos mudah-mudahan
sehingga jantenkeun rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah. Atuh abi khususna umumna rumah tangga urang sadayana. Jadi jamaah rahimakumullah jadaran bagus berantos sungi rupina sakit anu kapihatur da katempo geus kiceuk teh sarada ka urang. Geus lapar. Ciga mah geus nyata kan di dieu teh parasmanana jadi cileuk deui. Cileuk deui. Tadi loba nu minum teh. Ya mudah-mudahan aya manfaatna hapunten kasuhun wabillahi taufiq simkuring kirana nampi tina kabudan simkuring anu reresna semata-mata dihamdi Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.